Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-qudratu. Wa yajibu di dia wajibna upami ka Allah wajib naon? Wajib akli. Hartosna wajib akli teh kaharti ku akal boriji Allah magaduhan sifat kudrat. Kaharti ku akal boriji Allah magaduhan sifat kudrat. Eta upami wajib akli ayana ka Gusti Allah. Kaharti ku akal boriji Allah ngagaduhan sifat kudrat. Teu kaharti ku akal boriji upami Allah teu ngagaduhan sifat kudrat. Tuluy wajib di dinya tiasa wajib syar'i keur saha wajib syar'i mah keur urang. Keur urang salaku jalma anu mukmin, anu muslim, nu baligh nu boga akal wajib nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kudrat. Bahkan sak imana pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kudrat, teu sah imana pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kudrat. Bahkan pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kudrat bakal langgeng di surga. Tapi pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kudrat, naudzubillah bakal langgeng dina neraka. Naudzubillah imin dalil. Maka ku anas sakitu tekadkeun ku urang, yakinkeun ku urang sebagai jalmi anu iman ka Allah, muslim muslimat, mukmin mukminat, al ahya minhum wal amwat, kudu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kudrat. Ari kudrote hartosna naon? Kawasa. Allah kawasa. Bahkan kakawasaan Allah kakawasaan anu absolut atanapi anu mutlak. Beda jeung kakawasaan urang, kakawasaan makhluk mah muqayyad, aya kaidna. Jadi kakawasaan Allah mah anu absolut atanapi anu mutlak. Beda jeung kakawasan urang aya kaidna tegasna terbatas kakawasan makhluk mah. Contoh, ayeuna Presiden Indonesia berkuasa teu? Berkuasa. Ngan berkuasana ngan saukur di negara Indonesia. Anapun di negara lain mah Presiden Indonesia teu bisa berkuasa. Contoh di Amerika. Ya kitu deui Presiden Amerika berkuasa di negara mana? Amerika. Anapun di negara Indonesia mah Presiden Amerika tidak berkuasa. Nandakeun bahwa kekuasaan makhluk itu terbatas, ada batasnya. Dina sifat kudrat aya nu disebatkeun istilah bahasa ta'aluk. Naon cenah? Ta'aluk. Ditulis sifat kudrote aya ta'aluk. Hiji dina sifat kudrote aya ta'aluk ifadah. Naon cenah? Ifadah. Hiji dina sifat kudrot aya ta'aluk ifadah. Dua, dina sifat kudrat aya ta'aluk ta'diyah. Dua, dina sifat kudrat aya ta'aluk ta'diyah. Dua, dina sifat kudrat aya ta'aluk ta'diyah. Katilu, dina sifat kudrat aya ta'aluk ta'ratub. Naon cenah? Ta'ratub. Hiji ta'aluk ifadah, dua ta'aluk ta'diyah, katilu aya ta'aluk ta'aratub. Hiji ta'aluk ifadah sifat kudrat
Nyata tegasna gunana sifat kudrot. Taluk ta ifadah te gunana faedahna sifat kudrot. Nyata kana al-ijadu wal-idamu. Maka yujadu wa yu'adimu. Allah te ngagaduhan taluk ifadah. Ifadah na sifat kudrot kana ijad jeng idam. Naon al-ijad jeng idam te? Ngayakin sarang ngewekin. Ijad ngayakin. Idam ngeweken. Jadi ta'aluk ipadah na sifat kudrote karena ijad je idam. Hartos na ijad ngayaken idam ngeweken. Contoh ijad Allah kawasa ngayaken makhluk. Innama amruhu idha aroda syai'an ayyakura lahu kum ayyakun. Jad Allah kum fayakun. Ijad makhluk bakal ayah itu makhluk. Nya kitu deui idam Allah teh kawasa ngeuweukeun makhluk. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Jeung Allah makhluk eueuh. Eta ifadahna sifat qudrat kana ijad jeung idam. Ngayakeun jeung naon? Ngeuweukeun Allah kawasa ngayakeun jeung Allah kawasa ngeuweukeun. Maka hati-hati. Ayana ijad jeung idam teh urang kudu hati-hati sebagai makhluk. Maksud hati-hatina kumaha? Nu pintar ulah sombong ku pinterna naon sababna? Sabab Allah kawasa ngeuweukeun kapinteran di hiji jelema. Paham teu? Nu bodo ulah putus asa di naonna? Ku bodona sabab Allah kawasa ngayakeun pinter di jalma anu bodo. Hartos teu? Nu gering ulah putus asa ku geringna sabab Allah kawasa nyageurkeun ijad ngaijankeun ngayakeun gering ngayakeun cager di nu gering. Nyakitu di cager, ulah sombong ku cagerna, sabab Allah kawasa ngayakeun gering di cager. Nu hirup, ulah sombong ku hirupna, sabab Allah kawasa ngamautkeun anu hirup. Nu pae, kawasa Allah ge ngahirupkeun anu geus naon? Nu geus maot. Paham teu? Jadi ku ayana ijad jeung idam teh eta gunana. Nyata taluk ifad dan taluk ifadana sifat kudratif. Naon cenah ijad jeung idam. Hartosna ijad teh naon? Ngayakeun makhluk. Hartosna idam ngeuweukeun makhluk. Allah ngayakeun hujan, Allah ngayakeun panas, Allah ngeuweukeun hujan, Allah ngeuweukeun panas kawasa pikeun Allah mah. Allah ngahancurkeun ieu alam dunia, Allah netepkeun ieu alam dunia kawasa pikeun Allah mah. Nyata ku ijad jeung idam, ngayakeun jeung ngeuweukeun makhluk. Maka cing yakin Allah ngai kawasa ngayakeun ngarizkian ka urang pikeun jalma anu fakir nu beunghar oge ulah sombong jeung takabur sabab Allah kawasa ngeuweukeun kabeungharan pikeun jalma anu beunghar tadina ku ijad jeung idamna Gusti Allah. Maka dina ngaji ge kitu urang ge ayeuna nya diresapi ku urang, difahami ku urang, ditafakuran ku urang, ceuk urang teh ngaji teh teu ngarti, lieur pelajaran teh ditambah urang can kudu nalar, yaitu nya can kudu memahami, can kudu maca na hese, tapi dina hati urang teh ditanamkeun ah Allah kawasa, yaitu nya ngayakeun ngarti mere ngarti ka urang, minterkeun ka urang, kitu. Matak lamun erek ngitung tong ceuk matematika na makhluk, lamun ngitung ceuk matematika na makhluk, ah urang teh bakal putus asa we. Di manaunnya urang kabeuli anu nah, bakal kitunya. Tapi lamun ngitung matematika na saha mah Allah. Matematika na Gusti Allah mah kawasa teh kitu. Atas teh. Kadua aya taluk, naon tadi teh? Tadi ya ari taluk tadi teh naon? Hartosna sasarana sifat kudrot. Ari sasarana sifat kudrot teh nya eta kana sakabeh mungkinul wujud. Kana naon cenah? Sakabeh mungkinul wujud. Sakabeh mungkinul wujud. Tadiahna sifat kudrot. Ari nu mungkinul wujud saha cing? Makhluk. Ya, anu mungkinul wujud mama nu anu wajibul wujud saha? Allah. Nu wajibul wujud Allah. Anu mungkinul wujud makhluk saha makhluk teh termasuk urang.
Urang makhluk, sesatuan makhluk, langit bumi makhluk, matahari bulan bintang makhluk, laut gunung makhluk. Pokoknya mas, alian ti Gusti Allah sadayana makhluk. Tak sasaran nasifat kudrot karena mungkin wujud tegesna pikeun makhluk. Jadi Allah kawasa ka makhluk, dihancurkan makhluk, digagahkan makhluk, dikawasakan makhluk. Tu'izzu man tasya wa tudillu man tasya. Allah kawasa ngamulyakeun makhluk, Allah kawasa ngahinakeun makhluk. Da sasaran nasifat kudrot pikeun saha makhluk. Nyata mungkinul wujud hartosna kasakabeh mungkinul wujud nyata taluk ta diana sifat kudrot. Katilu cek tadi ayat taluk tarotubna sifat kudrot. Ari taluk tarotubna sifat kudrot jumlahna ayat 8 tarotub teh tingkatan harusannya. Hiji ayat nu disebutkeun taluk tarotub sifat kudrot hiji anus suluhi kodim. Naon cenah? Suluhi qadim. Naon cenah? Suluhi qadim. Nyaeta Allah kawasa ketika makhluk sateuacan diciptakeun. Jadi Allah kawasa sateuacan makhluk di kumaha diciptakeun. Jadi makhluk can diciptakeun Allah kawasa. Artosna dua ayat yang disebutkan qabdo awal. Naon ari qabdo awal? Nyaeta dina qabdo awal mah Allah sateuacan makhluk diciptakeun ku Allah geus dicatat eta si makhluk teh di lauhil mahfud. Contoh urang we nya ayeuna erek balanja ka pasar atanapi ka Gria tanapi ka Tokma nyarnya atawa ka Alfa atanapi ka Indo. Karena urang balanja ka mana cenah tadi teh ka Tokma, toko mahal Tokma. Aya tanapi ka Gria tanapi ka Indomaret tapi yang pamaret. Sebelum orang belanja teh, orang teh nyata telak dina naon, dina kertas. Oh, anu dipeser teh naon, bawang, cengek, uyah, pokoknya mah sembako ya lahnya. Bang Sando, bang Sana dibeli ku urang teh, bahkan tukang dagang lagi beli. Cek urang teh nya. Nah berarti sebelum orang beli barang anu aya di warung teh, geus tercatat naonna teh. Barang-barang anu bakal dibeli nana teh. Hartos teu. Supaya ketika urang di tempat wana di teu warungna geus teu lieur deui. Oh naon ieu tadi geus dicatet ieu. Naon kitu kan. Nah, sok aya kituna komo anu istilahna tukang dagang, tukang warung mah sebelum belanja ka grosir teh sok nyatet heula di rumah nana teh naon wae ieu kekurangan, kitu kan istilahna teh. Nah, eta teh catetan terus aya hartos teu. Yamhullahu ma yasha wa yusbitu wa inda umul kitab. Ya, yamhullahu ma yasha wa yusbitu wa inda umul kitab. Jadi ya, dina surat Ar-Ra'd ayat 38. Ya, yamhullahu ma yasha. Allah kawasa ngapus oh ieu teh imah naon dia. Ya itu kan. Cenah urang dina catetan teh. Oh ieu teh ah imah aya tapi ieu mah eueuh. Oh iya nu kudu dicatat, oh iya nu kudu dihapus da imah seueur kene barangna. Jadi sebelum makhluk diciptakan teh geus aya catetanna. Da seperti orang sebelum orang berangkat belanja ke tempat belanja teh geus boga naonna catetanna. Tah Allah mah catetanna di lauhil mahfud. Aya lauh teh hartosna naon cing? Papan ari mahfud anu diriksa. Jadi catetan Allah, papan Allah anu dikumaha? Dijaga diriksa ku Gusti Allah. Tuluy aya tanjiji hadis awal. Ari tanjiji hadis awal mah nomor kasabaraha ieu na? Tarotubna nomor katilu. Nomor katilu ayat disebutkan tajiji hadis awal. Nyeta kudrat Allah nya kanggo ngawujudkeun anu
geus terdaftar di Lauhil Mahfud. Kan ceuk tadi geus aya catetanna sakabeh makhluk di Lauhil Mahfud. Dina dina qabdoh awal. Dina qabdoh awal teh ceuk tadi nyaon nu kadua teh kan hiji Shaluhi Qodim dua qabdoh awal. Dina qabdoh awal teh geus tercatet sakabeh makhluk teh nya anu bakal dijelaskeun diciptakeun ku Allah teh. Ibu nomor katilu tanjiji hadis awal. Tah dina tanjiji hadis awal Allah ngajelengkeun atanapi ngabuktikeun atanapi ngawujudkeun makhluk anu tertulis di Lauhil Mahfud. Cek urang teh wah geus aya catetanna ye. Itu nya. Cek Allah teh geus aya catetanna si anu si anu si anu si anu si anu. Nya si ieu mah jadi jelema anu beungar, si ieu mah jelema anu pintar, si ieu mah jelema bageut, si ieu mah awewe, si ieu mah lalaki, si ieu mah ayeuna bangor, kitu nya. Si ieu mah jadi keturunan Arab, si ieu mah keturunan Indonesia, si ieu mah keturunan Cina, si ieu mah keturunan Korea, si ieu mah keturunan Batu atuh naon? Papua, Jepang, naon? Dan DSDB. Ah, kan ya. Yang terakhir nak, dia maturunan jelekom. Tetapi yang ayat catatan Nabi Allah Imamud langsung weh, jelek diayatkan di mana dibangkitkan di negara Beling misalnya. Tah dengan dauhan Allah di surat Yasin ayat sabaraha ayat 82 di surat Yasin ayat 82 innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jelek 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 makhluk teh aya kartos teh oh sia mah jadi jelema ieu ieu watakna kieu geus aya watakna bakal kumaha nya oh sia mah jadi jelema ieu ieu kulitna koneng sia mah kieu ieu kulitna beureum sia mah ieu hideung sia mah ieu kulitna oren sia mah ieu coklat. Oh si emak kulitnya belang misalnya. Geus aya catetanna. Kartos teu. Bukna sekian lembar gitu nya. 1200 lembar misalnya rambutna na teh. Waosna misalnya aya 32 leuhur 32 nu handap misalnya. Geus aya eta teh. Nya catetanna. Tulis ieu mah kene dicipokeun teh bakal kumisan, bakal godegan. Aya diciptakeunna. Kartos teu geus aya catetanna kitu. Tulis si yate kita bakal kia jodoh najin kia. Tulis si yate bakal cilakana lamunan kia. Tulis si yate bungana bakal menang kabungana kia. Oh si yate bakal cerita halak kia. Wah harus ayah. Jadi iya orang ngariun dia tempatnya ingus ayah catatan-catatana dijelengkan weh ku Allah innama amruhu idha arada syai'an ayyaku lalahukun ayyakun wa idha kodoh amrong fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Gampang dengan Allah mah kun fayakun kun fayakun kun fayakun jeung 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 kana Allah mah nya mata aya istilah dikit la ilaha illallah kun fayakun la ilaha illallah kun fayakun. Nah, mata cing yakin kana kawasana Allah pikeun Allah mah teu aya nu heseun ceuk urang hese ceuk urang asa jauh ka langit ceuk urang susah ceuk Allah mah teu aya nu hese teu aya nu susah teu aya nu bisa jauh ka langit Allah mah kun fayakun. Gampang pikeun Allah mah nya kartos teu tak kulah leutik hati urang teu sieun beunghar bakal beunghar da Allah mah kawasa tong leutik hati lamun urang bodo da Allah kawasa minterkeun kartos teu tong leutik hati jelema ditakdirkeun jadi jelema anu anu warnana kulit teh hideung tong leutik hati ya sabab mungkin Allah nyiptakeun deui anu leuwih hideung daripada saha urang nya lamun rupa kulit hideung urang mangka cing lobang ngahiji ajung jeung jalma anu leuwih hideung ya. Supaya urang kaya rasa bodas-bodas kitu. Ulah ngahiji jeung nu bodas kitu. Urang hayang kasebut jalma anu pinter, nya ulah ngahiji jeung jalma anu pinter. Hayang ngahiji jalma anu leuwih bodoh daripada urang. Karena aya aya tarantaran ka urang nang kitu. Kaduana cing yakin kana kawasana Allah. Kartos teh buktina kitu. Ternyata urang teh asa jalma-jalma teu boga nih, sok aya dicurhat ibu-ibu teu boga naon. Eh pas ngahiji jeung jalma anu leuwih rendah kitu hartana mah mainan teh justru pangbeungharna gitu. Kartos teu. Mata lamun carana bersyukur mah urang ningali ka anu handap gitu supaya urang bersyukur gitu nya. Kartos teu. Tuluy, nomor kaopat aya qabdo sani, ada qabdo sani naon? Nyaeta qabdo sani mah nyaeta pikeun netepkeun hiji perkara
anu mangan geus diproses dina tanjiji hadis awal. Nya ditetapkeun teh dunya qobdo sani. Nya tadi dina qobdo sani teh Allah. Jadi kan ceuk tadi qobdo hadis awal dijelekeun makhluk alam dunia tah ku qobdo sani, nya ku qobdo sani makhluk teh diuji. Nya ujianna naon ieu? Geus aya makhluk teh jelek lahir ka alam dunia. Nya tuluy dibere ujian naon? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surat naon eta? Surat Al-Muluk ayat nomor kadua. Laras teh? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jelang makhluk dayakeun kalam dunia, otomatis urang geus aya di panggung nu disebutkeun panggung dunia. Tah di eta panggung mah urang teh rek berekspresi, rek berkreasi, rek jadi naon urang ketika di panggung. Nah urang teh rek jadi penjahat, rek jadi lalakon, atawa napi rek jadi naon? Kan urang teh teh keur di panggung naon? Dunia. Tah cicingna urang di alam dunia teh rek jadi naon? Engke Allah bakal mere allazi khalaqal mauta, Allah anu nyiptakeun naon? Maut. Wal hayata sareng hirup. Liap luakum ieu diciptakeun ayana maut jeung hirup keur urang teh liap luakum. Allah rek nguji ka aranjeun kabeh ayyukum ahsanu amala, saha di antara aranjeun kabeh anu pangadena amal. Jadi eueuh jelema anu dijelekeun ka alam dunia anu teu diuji ku Allah. Kabeh makhluk anu dijelekeun ka alam dunia ku Allah kabeh bakal diuji. Paham tuh? Ujian dirinya kabagi dua. Kabagi suara? Dua. Hiji aya ujian manis. Dua aya ujian? Pahit. Ya. Aya jelema teh nu diuji na teh kumanis we. Kumaha manis teh? Mulus rahayu, berkah salamat, jajag waringas, soca awah, cepil jelas, mapaling has. Rumah bertingkat, mobil sedan mengkilat, emas berkorat, uang berlipat. Istri? Empat. Semuanya memikat, enak tidur, enak bergandengan, enak juga berdua apa lain dengan wanita idaman. Misalnya diuji nikmat we tuluy. Wah, pokoknya nama naik mobil, turun mobil, hayang jajan naon wae, hayang beli naon wae, kabeli. Itu nya dikeun lieur bakat ku loba ting duit, itu nya lieur meuli ke jam naon ieu. Ujian manis, awak sehat. Nya budak balage. Ah, hayang diuji kitu kan ya. Beres teh. Manis wae diujianna teh aya, tapi tetap ayyukum ahsanu amala. Dengan ujian manis eta cing ingat bisa teu bersyukur ka Allah. Lamun teu bersyukur ka Allah ketika Allah mere ujian manis, cilaka. Tapi lamun bisa bersyukur ketika ku Allah dibere ujian manis, bahagia eta jelema. Paham teu? Aya di jelema teh nu diujianna teh ku ujian pahit. Nu kumari ujian pahit. Awak dering. Teboga duit, utang loba, naon deui? Beas teboga. Lamun geus boga salaki mah salaki kabita ku budak SMA. Padahal sare dina kasur busa, dahar teu mirasa. Itu nya. Ah, hareueuh deui pohon namanya. Utang nagih teh itu teu loba. Ah, segala karasa. Itunya segala karasa. Rek nemak kayak di awewe cari gak nemak terus ditolak gitu. Sedih mana hirup teh? Awak gering, duit teboga, utang gak segede, rek nginjem deh gak sedih percaya. Pelajaran teu ngarti, nalar teu maju-maju, tuluy ini nyanyi alkalamu alkalamu. Kalau mupai seleleng ngaji cantik muda sayang ke awew di uji nanti tolu wey. Namun ujian di kobong naon cing nu kira-kira cek urang teh pahit lah gitu. Makan tahu wey. Makan tahu wey. Oh, makan tahu wey. Ayo lele satu dahar tahu wey. Cing ayah perubahan gizi atunya. Lu bisa mahnya.
jeung beureuh chicken nya jeung pizza. Beureuh chicken anu loba tariguna teh gini. Dugina peribuhan biasa. Lagi bari menta bubukna. Pokona mah urang teh hirup teh sedih ge pokona namanya. Ah, pokona mah lamun dicaritakeun mah sedih ge pokona namanya. Tah eta teh bari urang keur di naon? Diuji ujian naon? Ujian pahit. Contoh, urang teh keur gering menta cageur, karah tambahan geringna teh. Teu boga duit menta duit, karah kaboga hutang. Gitu kan ya? Keur riwa, keur susah, keur sedih. Karakah aya loba jelema nu ngahina ka urang nu ngadiri. Aya istilah naon? Sudah jatuh tertimpa. Pokana mah riwa keur manggeus labu tuluy hayeuna ayeuna aya nu murah kana sareng urang tiang listrik busana. Mana eta mah acau eta munya sial teh. Teu kagok kitu diborong sial teh. Ngaborong ka sial we kitu. Ah, tadi diuji ku Allah. Liyab luakum ayyukum ahsanu amala. Di antara anak jeung nami anu halus amal, lamun urang ah sobar Gusti, abdi mah narimakeun. Ha. Jadi jika aya lalaki anu selalu narimakeun kana nu hade gitu. Ya, positif. Ya termasuk narimakeun kana kalakuan goreng nu jadi pamajikanna. Awewe teh ya, berarti nya. Bener teh awewe. Bener. Jadi aya awewe hayang ngalaman pasea jeung salakina. Jadi awewe teh acan pernah ngalaman pasea jeung salakina. Abel, abel. Beda jeung rumah tangga jaman ayeuna. Hayang ngalaman damai gitu. Hayang ngalaman mulu hayang ngalaman mesra romantis. Tapi ieu mah justru keluarga teh hayang ngalaman pasea. Bakat ku taranaon. Tara pasea gitu. Pager we gitu. Nya. Pasea ka paseana dina ranjang. Tuluy nanya ka saana ka tetanggana, "Ce, abdi nyuhunkeun solusi lah. Solusi naon gitu? Aya naon dina masalah rumah tangga sugan aya pacecokan, justru lain aya pacecokan. Abdi nyuhunkeun solusi, kumaha carana cara pasea jeung salaki?" Aneh nih tatangannya, astagfirullahaladzim aneh pisan. Urang mah cenah mah poe pasea jeung saha teh. Jeung salaki teh kur meneangan solusi kumaha carana naon? Damai jeung salaki. Ieu mah cenah si Neng mah jus aneh karaka kumaha carana neangan pipaseana jeung saha? Jeung salaki. Atuh ceuk cenah kumaha solusina abdi teh hayang ngalaman pasea mah poe we bageur we damai we salaki teh bageur. Dimah hayang salaki kieu teh nya. Ayam hiji deui. Pokona mah salaki kieu mah mau ka dikubur lamun can maot mah. Nu akhirna cek eta tatanggana. Aceuk kieu aceuk yeuh ceuk. Lamun si Aceuk aya ngalaman pasea jeung salaki. Cobaan we si Aceuk kemah lamun masak teh tong cenah asak gigi we. Teh kekesang gigi subuhkeun ka salaki. Ayeuna balik solusi eta dilakukeun, salakina geus cape di sawah geus cape damel, tuluy pamajikanna masak tapi teu asak. Nyata sanggi gigi anu sok karamian teuing, jadi sok atuh jujur. Ada harus sanggu naon? Sanggu gigi nya. Kalaman teu sok ecebian geus sok lamun hayang atuh jujur nya ada harus sanggu naon? Gigi sok atuh buru karamian teh geuning gegaro teh amuan bau kitu nya. Pas ayeuna salakina tos damel tos cape di suguhan sanguneun. Gigi pasti raosan teh. Gigi cek salakina teh. Neng, neng mah bageul soleha pisan. Akang teh keur di sawah tadi mikir hayang ngarasaan kumaha rasana sanggu gigi. Ayeuna neng di suguhan. Ayeuna teu jadi tanaon teh. Paseana teh da geuning penerimaan salakina alus ketika disuguhan sanggu gigi. Ah, ceuk eta awewe teh. Pas isukna teh ka tetangga di gagal tetangga. Kunaon kitu gagalna ceuk? Di guru suguhan sanggu gigi teh justru cenah
hayang ngalaman salah diambil yang ada harus anu naon bigi dah yang nyobaan cenah meslilah tarang agar bujur salah kita bager-bager teuing seujeung mah bukan salah kita cek tatangganana teh mun justru abdi teh bager-bager teuing bukan salah kita dibiasa begini ge karena kaki tuh ngomongna teh teu jadi we naon teh nasehat teh kerami we atuh salah di kitu mah ulah atuh kieu we coba pangnyeunkeun baju tapi baju na teh nu sabeulah panjang sabeulah pondok nya pokona mah baju na teh lah teu matching we nya teu sesuai nya dipangnyeunkeun baju sabeulahna dipondokkeun dipotong sabeulahna biasa panjang Kang abdi ieu kanyaa ka Kang acuk cobian anggo ayeuna jang acuk anggo Idul Adha kitu nya anggo salat Id pas dipake ku salakina teh nu ieu mah panjang kecak ai nu patuhu ayeuna sakieu pondok ai cik salakina teh boga pamajikan biasa ku ngarti pisan apal pesen apal model anyar ieu baju model anyar nya ieu gaya baju keur usum ayeuna teh bahkan orang sawah teh keur make baju kieu cik salakina eta masyaallah umur pamajikanna teh ngaja supaya ngambek tadi nama karakter model anyar bahasana teh cenah nya aya kituna eta lalakinya alus ceuk nya lalaki nu kitu ceuk nya lalaki anu bager kitu nya karakter hebat cenah eta baju teh model anyar bahkan akang teh lamun dulu raoseun berarti nu ieu mah teh kudu disingsatkeun deui ka disingsatkeun ieu we jadi benernya boga pamajikan teh saleh pisan meringankan pada malam akang ketika akang bari wudu kan eta awewe nu salehah mah selalu meringankan beban suami tidak banyak menuntut pada suami ketika istri salehah dipandang oleh suami setengah masalah suami hilang ketika melihat wajahnya itu lain namaan ketika ngelihat wajahnya masalah itu lain namaan justru hilang teteh isi salehah teh ciri kitu jadi hayang nganyaukeun ciri isi salehah mah kitu. Jadi salakina ketika ningali sapa majikana, tulis salakina teh langsung ka pusing ka susahna teh leungit. Oh, berarti salehah pamong. Asupna ka tukang cukur nya. Lamun mayar 15.000 berarti urang teh geus sholat. Lamun mayar 12.000 berarti urang budak. Kan ya tukang cukur aya tulisanin. Anak kecil 10.000 kitu nya. Dewasa 15.000, jenggot 5.000. Eta isi soleha datang deh isuk nate kasaha kata tangana acu kunaon cu adi teh gagal deh wae eta teh gagal naon justru sana dibare baju goreng teh pas silang-silang teh juga bebegi nu di sawah teh majana cina model anyar kuda pesan cina ayna ilu adha lo banu marakin kitu kege cina eta salah kisi ujungnya hebat kisinya positif wae gitunya penerimaan cobian atuh ceu ayeuna mah tong kabok ceu kaya lamun balik di masjid salaki leujeun teh tong kabok babu ke sirahna yang aya hayang di pasar mah eta salakina balik salat isya pas assalamualaikum waalaikumsalam langsung pamajikanna teh sempat pandonggo dihantem sirahna kumaha cincin salakina cek salakina alhamdulillah turun yayang bebek nuhun pisan naon make nganuhun keun akang teh cenah ting magrib dugi ka keun isya dipencetan ku babaturan eueuh nu mental eueuh nu karasa dipencetan sirah akang teh dipencetan ting magrib dugi ka keun isya teu aya nu mental teu aya nu karasa teu aya nu paten ari ayeuna ku yayang bebek di tengah masaka leungit yeung-yeung teh leungit cerita kene ku pas pandengeukeun masaka akang langsung awakna teh langsung leuleus si akang cenah abdi teh hayang dipepas ya karak aku mah karakan dari mana kitu teh eta teh suami anu selalu positif narika benar ujian musibah naon padahal pamajikan mah hayang naon hayang pasea tah takdir Allah ge ketika dibikin ka urang kudu bisa kitu lamun bisa mah. Kartos teh.
Ku Allah teh urang teh dibere naon sesuatu A atau B atau C. Gusti, abdi teh hayong kieu teh gitu. Contoh urang dibere naon nya ku Allah teh. Anu kan kasusah ieu mah mobil mah kabungah nya. Naon anu kasusah teh? Bodoh. Bodoh urang teh bodoh. Aduh urang teh bodoh. Tapi urang teh hikmahna kieu. Nuhun Gusti abdi dibere bodoh. Sabab jelema anu bodoh mah ketika nalar sabet oge teu katalar wae, berarti abdi teh tuluy ngabulak-balik, tuluy ngabulak-balik. Abdi teh bakal seueur ganjaranna sabab sering naonna mengulangna gitu. Beda jeung nu pinter mah sakali hafal as seutik ganjaranna. Al kalamu walab do al murakkabu al mufidu al mufidu bi ba'd maksud salah satu ismu namanya orang. Seutik ganjaranna langsung hafal mah. Lamun anu bodoh mah al kalamu al a a a a a. Al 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 menak misalkan al bukat al kalamu hese pokona mah cek bari bahasana. Berarti diulang itu diulangi ganjaranna lebih seueur. Pahit mana gitu, artinya setelah lamun diberi ujian keur pahit, keur nu bodoh ya namanya. Tuluy lamun diberi ujian naon teh urang teh nu kanyeri teh naon? Gering-gering-geringnya Gusti abdi diberi naon? Gering, misalnya tewa ate, budung. Alhamdulillah ayah pagawean. Pemberian abdi teh terbuka pagawean, Gusti perintah gawe eueuh, kitu mah meureun dibere budung aya pagawean ka garong. Ini abdi sih mana gitu. Atanapi urang teh diuji ku batur teh naon? Ditolak. Ya anu pernah halaman ditolak mah sok jadi hate tadinya. Cuma anu pernah halaman ditolak ku awe di dieu. Abdi. Bahasana teh alus da cek awe eta teh dieu cenah. Ngapunten ah, abdi teh batah keneh ngaos. Bahasana mah alus batakane naon? Naos padahal mah nolak eta teh. Mas Dewi. Gusti alhamdulillah. Abdi teu ditarima cinta abdi ku si eta. Lamun abdi ditarima cinta ku si eta ngeureun, abdi teh moal bener ngaji, moal bener ngapalkeun. Pan abdi teu ditarima ku si eta teh, abdi teh digantian ku Gusti anu leuwih geulis, leuwih alus, leuwih pintar, leuwih beunghar, leuwih bager daripada si eta. Jadi kitu penerimaanana teh. Selalu positif, ting-ting tentunya, kartos tuh naon deh ujian anu pahit nu karasa teh gini-gini gering ges saya pantos, Gusti alhamdulillah abdi ayeuna teh gaduh artos meureun lamun abdi gaduh artos mah abdi teh bakal ulin jajan maksiat aya ganjaran keur ayeuna abdi marek puasa we. Nah jadi bae puasa gitu kan. Sebab biasana jelema anu keur kaperihan mah kasedih mah doana tara diijabah. Matak Allah teh nyaheun ka urang ku jalan di ujian upahit supaya doa urang teh diijabah. Hartos teh kan cek Roma Irama ge berakit-rakit dahulu berenang-renang ketepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian gitu kan. Hartos teh saya tadi liyam luwakum ayyukum ahsanun amala dina qobdoh sani. Nah qobdoh orang teh ini berarti ke ayat dina qobdoh saninya ke dina melewati ujian-ujian kabeh diuji ya kabeh jelema teh diuji hadir ya tempat teh aya nu amis aya nu baik aya nu bunga aya nu sus kabeh ge ujian tarimakeun takdir Allah di masa dayana oge nya aya nu pinter aya nu bodoh kabeh ge ujian eta teh jalan ibadah ka Allah nya nu pinter oh urang dibere kecerdasan kapinteran ujian ti Allah supaya urang bersyukur supaya bisa nyenterkeun di batur jeung tadi nu bodoh mah alhamdulillah ku kabodohan urang bisa ngarasakeun bahwa diri teh lemah nu kawasa mah Allah Allah nu masihan ka urang tuh harus teh lu benghar lu miskin, cek lu benghar alhamdulillah dibare benghar. Sebab lu ayana benghar abdi bisa sadako jariah, bisa impak, bisa nulungan batur. Cek lu miskin, alhamdulillah abdi dibare miskin. Lamun abdi dibare benghar meureun bakal berat hisabana, moal bisa syukurana tuh. Cek lu cager, alhamdulillah abdi cager bisa ibadah. Cek lu gering, alhamdulillah abdi gering. Ku ayana gering abdi bisa sadar, bisa ngipalatan dosa hayang nyampura we dosa kumeringna. Jadi alus we. Nya, henteu aya nu naon? Teu aya nu goreng. Sebab kabeh ge paparit ti Gusti. Lamun urang teu narima takdir Allah, maka urang kufur. Hartos teh. Kufur. Naudzubillah min dzalik. Di Jepang kunaon di Jepang padahal teknologina maju di Jepang, tapi nu bunuh diri makin loh banyak gitu. Makin seueur sebab di Jepang mah loba jelema anu putus asa gitu. Jadi di Jepang mah naon atuh? Baper naon, lain baper naon? Hiji dieu teh. Anu gampang ieu teh
gampang kasinggung teh naon bahasa na teh? Hah? Gampang kasinggung itu gampang jadi gampang sensitif lah nanya. Jadi itu kau kia ya di Jepang mah jelema misalnya gawena teh bener. Kamu gak benar bahasa orang mana? Kamu gak benar macam Jepang bahasa Jepang mana? Macam. Ya, kamu gak benar kerjanya gitu misalnya. Bicarakan apa gawe teh? Kamu ini intinya tidak pantas kerja di sini. Pergi. Kamu pun mau dipecat misalnya. Langsung orang Jepang mah itu teh androp, stres, respirasi, naik ke tangga, pincat di tangga. Itu Jepang mah matak loba di Jepang hasil penelitian jelema anu bunuh diri jadi gampangan beda di orang Indonesia dicarekan teh kamu ini tidak benar atau napi wah sekok kabelu kabisa oh kabeku peko panehna itu ada bak gue patuh sebenarnya itu nya dicarekan di sana ku bosna lah balik ke imah teh langsung buka HP atau ningali foto una bos kamu bos yang tidak benar. Akhirnya kumaha orang Indonesia mah geus teh ah asap long deui we heukeun bae di dinya di daun dipecat yang adi gawe tak kitu orang Indonesia mah hargos teh lebih orang Indonesia mah kitu ya hargos teh ketika aing nyarekan teh tuh urang teu wani nyarekan hareupan maneh anana nya tuh kangena gitu bila perlu ke bok caul ditegelak. Ya amak-amak orang Indonesia mah loba dahar, dahar itu loba. Habisin makanannya, tenggelan daharannya. Maksud nama itu kan digaen. Karena tenggelan daharannya. Habisin makanannya, karena ditenggelan. Duluy, wallahu yakbidu wa yabsutu wa ilaihi tur. Jamun. Allah anu bakal yakbid jeung yabsut. Allah gak kawasa gak rupakan jen Allah kawasa gak jembarke wa ilahi itu kawasa pikir Allah sana urang keur bunga gampang Allah naon nyabut kabunga jadi we kasusah urang keur susah gampang Allah nanamkan kabunga digantian menjadi bunga ketika susah wallahu yakbidu wa yabsutu wa ilahi itu jika kira dina riyadus salihin aya ulama besar turun di mana di gunung. Tuluy aya preman rek naik naon gunung. Dua nanake ketika ulama besar turun gunung rek balanja kebutuhan anjeunna nu ibadah di gunung moal poe 24 jam aya preman tukang maksiat tukang bobok tukang taur tukang ngarojokan liang irung manehanna rek naik gunung maksudna rek minta doa ka eta ulama pangi di jalan pasang rok. Dua nana membalikan muka. Ya, era tungkul, ulama tungkul, era nu preman ke era. Ngan aya beda, walaupun ekspresina akur. Beda nana on hate. Ulama besar, ahli ibadah turun gunung teh. Manihan anak membalikan muka teh. Beda sombong, ulama jama mulia, tukang ibadah, manihin preman. Preman mah membalikan muka teh karena era. Remasa diri, tukang bobok, tukang tarok, tukang maksiat. Ayana taupe hidayana dibalikeun tah. Jadi ulama jadi tukang maksiat, preman jadi tukang ibadah. Ya. Gara-gara hati aya kesombongan. Tah, wayak bidu wayak situ wa ilahi tur. Ya. Allah gampan kitu nya. Nanamkeun nyambut di ieu jelema teh geus wali bahkannya tingkatan geuna ge. Geus wali masjid bahkannya wali-wali daya bahkan. Wali murid engkoh. Gampang ku Allah dicabut kawalian, dibikeun ka jelema anu bawa tukang maksiat. Ada nabi gampangnya tukang maksiat di jalan mati ku Allah gampang ditanam dan keimanan. Wayak bagi wayak sudah itu, gampang dengan Allah banyak. Takulah sombong tak itu benarnya Allah sombong hirup banyak. Ya Allah kawas ada orang tua yang naon tak ada upaya tak terpantas jalan mana on sombong kamu melak cangkeng di nak tak tak terpantas. Ya lebih hulu kan. Mau asup hel helam lebih hulu. Wa tazawwadu fa inna khairaz zada taqwa wa taquni ya ulil albab. Pak babakalan urang kunaon? Ku taqwa. Imtisalu awamirillah wa sinabu nawa. Iya syahid hibkum wa ya'ti bi khalqin. Jadi dina surat Fatir ayat sabaraha? Ayat ka 16.
Ya, iya syayudin kumayati bihalkin. Jadi Allah kawasa ngayakin, ngawakin. Jadi Allah kawasa ngayakin. Anu anyar. Wawan, wawan, kalau dicabut bisa. Anu anyar dayakin gampang dengan Allah. Karena sudah. Tuluy nomor kasabaraina nomor kalim. Kalimah ayat tanjiji hadis. Tanjiji hadis tenon. Ada tanjiji hadis mahnya etak. Kudrat Allah gunana pikeun ngeuweuhkeun makhluk. Tah, sapada urang ayeuna teh bakal ngalaman tanjiji hadis. Jadi urang teh ayeuna hirup ayeuna teh menuju tanjiji hadis nyata Allah kawasa ngeuweuhkeun makhluk. Sebab cek dina Al-Qur'an dina surat Ali Imran ayat 185 auzubillahi minasyaitonir rajim kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin ari setiap nafas nafasnya anu bernyawa makhluk nya zaikatul maut bakal nyicipi ngalaman nu dinamian kumaha tak kabeh bakal hancur bakal rusak bakal binasa anu tetep mah wayam qawa jurabika du jalali wa ta eta teh bakal kalaman kurang dina qobdo naon dina tanjiji hadis kadua kayak urang bakal menuju tanjiji hadis kadua eta teh sabada ieu teh bakal ngalaman maut nya bakal maut anjing bakal maut erek nu kolot erek nu ngora erek awewe erek lalaki erek nu geureung erek nu cageur eta kabeh bakal ngalaman maut termasuk makhluk-makhluk salian di manusia termasuk sasatoan nya cara-cara sasatoan rupa-rupa aku jeung urang mautna teh nya sasatoan mati ajal nanti meureun aya nu sempet tanggal sabaraha tanggal 10 bulan Dul Hijjah berarti dikurbankeun teh eta mah. Heeh. Dikurbankeun teh maot teh. Aya domba teh nu maot teh ku peda atawa pisapi teh maot teh ku peda kasupan panyakit. Aya di ku peda labu. Anu baru aku leutik jelema kitu. Mun jelema meureun aya nu ku peda maot teh gering sareat teh gering, ku peda dibunuh, ku peda panyakit, ku peda aya anak keur cicing, labu tina tangkal cikur misalnya. Maot teh. Bisa. Aku kada mah perkawis masalah tata cara maut tuh baru Pak. Bahkan aya geuningnya pemain bola, aya nu maut keur main bola, aya nu maut keur nonton bola. Pangseueuna eta mah nya, nu maut keur nonton bola mah nya. Sebab biasana penonton sok musuh ribut mata kamari Persib teu diayakeun penonton ketika main nya. Sebab sok rusuh wae sahana. Nontonna kitu na bobotoh sakali weukeun nya, pemain mah teu pati rariwe, tapi nu sakali weukeun mah naonna? Penontonna itunya. Eh jadi kena versi banyak, versi Bandung, versi Bandung, wasit Dewo Edan. Jeung Allah dina Al-Qur'an kumaha dina surat Al-Mu'minun ayat 88 sampai ayat 100. Tulis we ayatna nya, ayat 88 sampai ayat 100 dina surat Al-Mu'minun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, hatta idza jaa ahadahum mul mautu qala rabbi rji'un la'anni a'malu shalihan fima taraktu kalla inna kalimatan huwa qailuha wa mi wari barzum ila yaumi yub'atsun. Ketika urang maot kade cing inget ketika urang maot teh nu dibawa ku urang teh ngan saukur asok nyata amal saleh dibawa teh urang maot dibungkus ku boeh anu mana eta boeh nu dipake ku urang baju terakhir urang mah eueuh pesakan eueuh boeh mah nya. Aya teh boeh aya aya pesakan. Duan kecek mayit poson ke lamun urang maot boehna kudu aya pesakan, rek masakan naon? Rek masakan rokok wae sugane ke ditu. Lieur-lieur ngopi teh bisa nya. Angket anu dibawa mangan saukur amal soleh nu dilakukeun ku urang melak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng melak hade jadi hade melak goreng jadi goreng gantung anu dilakukeun ku urang keur hirup di alam dunya tangke dina tanjiji hadis kadua. Tuluy nomor kagenap aya qobdoh katilu. Naon ari qobdoh katilu? Nyaeta qobdoh katilu mah gunana pikeun makhluk digenggam di alam barzah. Nyeta makhluk ken bakal ditanya ku dua malaikat, nyeta malaikat munkar jeung nakir, ceuk sapali kaumna basyar mubasyir pikeun jalma anu mukmin. Makhluk eta teh bakal ditanya. Nya. Lamun mukmin mah namina teh naon? Basyar mubasyir, nami malaikatna teh. Lamun kafir mah atawa napi munafik tawa jalma mukmin anu pasek munkar nakir.
mata na bolotot. Itunya hebos na keluar sono, sentakan na seperti kilat menyambar, pikir jaman nu maksiat. Tapi pikir jaman anu taat, luar biasa. Nya pika resepeun penyambutan lagi. Kok lalu orang pernah ke hotel tuh, ayo pernah ke hotel tuh dia. Ke hotel bintang 5 misalnya, jauh-jauh bintang 5. Hotel etawe lah, jatosnya Jatinangor Puri. Nusa poe nasa penting sakur genah 100 ribu. Misalnya atau nabi nusa juta lah. Ih, eta teh penyambutanan betah eta teh. Betah nyambut eta teh. Silahkan, kitunya. Kira mau pesen apa makanannya, ah, unah kamarna disayakeun ka suka kamar sareungin kitunya sabuna disayakeun cairna makananna kalau mau tidur ini nya lampunya gini kalau mau modal cairna kalau mau air hangat gini eta teh bari anu nawaran kitu teh nganter-nganterna teh masyaallahnya kulitna teh kulitna nate lamun teh mah aya sireum lewat dina kulitna dina wajahna bakal ti soledat lembut juga na kulitna nya lamun aya tongo leumpang dina kulitna juga na teh dijalikeun langsung ya lembut kulitna teh ya Allah lama manis ya lembut mah kieu ti teh kumaha teh kitu kan oh da maya gitu cuma hela dibayang eta teh cecet di alam dunia nya. Eke di alam barzah mah nu bahagia mah leuwih ti kitu kitu. Moal bisa dibayangkeun bahkan nikmatna. Matak disebutna ge raudhatun min riyadil jannah. Eta nya. Kan aya jalma nu saleh ditanya di alam barzah seperti Nu'aiman kan adalah sahabat Rasul yang selalu membuat bahagia Rasul bahagia gitu. Jadi matak hirup di alam dunia mah ulah serius teuing nya. Baun bae Rasul suri acan. Nya cepet tuh serius sama sih mana itu juga malaikat jabaniah gitu nya seri tau lah nya sok tereh kolot karena tereh maut jadi ah biasa we heureuy gitu nya serius jadi de manusia mah makhluk mah teu wajib serius anu wajib serius mah wungkul Gusti Allah anna ma khalaqnakum abasa cek Allah kami nyeun mah teh teu jejeunan nya teu heureuy nya jadi berarti anu wajib serius mah saha Allah makhluk mah teu wajib naon. Serius, mata kirim tuh lain-lain. Lain serius tuh ini. Lumpang tuh juga, wah, gitunya. Lawan kita lu mau tuh, gitu ini. Tungkul, wey, mana tuh luak liuk. Amin, maksil, ain, an, nadru. Wah, juga, padahal maah. Biasa, wey, serius, wey. Udah kumaha naona. Kumaha hati orang, nah. Benar, tuh? Mata, serius tuh ini. Ulah, nyala bahar itu ini. Ulah, berapa kabel. Alam, ulah, mau apa yang naon. Ureh, ya, berapa, ya, mau. Udah tukang bodor, oke? Jeng rumah, jeng keluarga, mata, salaman naon. Terus salaman naon, nggak bodoh di mah, itu nggak rasa. Nya gitu deh, tukang serius, terus salaman naon deh. Serius, nya tetap aja masa-masa. Nah, itu nya. Tanu Aiman, oke, cina, sahabat Rasul, anu selalu membuat bahagia roh. Bahkan ketika dia kubur lagi, Nu Aiman mah selalu membuat bahagia sah Rasul. Nu Aiman maut. Ketika Nu Aiman maut, dia urusnya ku Rasul. Ngaran-ngaran diurus ku Rasul, jenajahnya yakin itu jami ahli surga. Nu Aiman maut dikubur. Cuk Rasul teh sok geus diberes di kubur teh cuk Rasul teh sok arwih mah kuring mah moal ka uih. Naon kitu? Rek numan heula kumaha nu Aiman ditanya di alam kuburna. Pas datang dua malaikat, mar rabbuka cik dua malaikat teh jawab ku Nu Aiman, Allahu Rabbi, Allah pangeranna, abdi. Wa man nabiyuka? Ditanya ku dua malaikat teh cik Nu Aiman, keke. Naon? Wa man nabiyuka? Heh naon? Wa man nabiyuka? Heh cicing tong tarik-tarik teh malaikat. Tah Rasul nanti diluhur kene haya kene. Gitu nya. Rasul lagi kerenungan di luhur. Sebab Rasul teuwih ketika batur naon? Aruh nungan Rasul hayang terangan ku Nu Aiman ditanya ku saha? Ku dua malaikat. Cek malaikat wa man nabiyuka? Heh, tong tadi malaikat disentak deui saha teh. Malaikat teh Rasulna di luhur. Eta Rasul langsung seuri. Cek Rasul bener kuring rasa kehilangan saha? Nu Aiman mah cacak geus maot oge. Membuat Rasul tersenyum bahagia sesak geus maot eta teh luar biasa eta Nu Aiman sebab pangna Rasul Nu Aiman di pikaresep Rasul selalu membuat bahagia sebab dicintai ku Allah Nu Aiman teh walaupun mah hatu kan heureuy nya kan jisa eta tukang dagang mangka dia tuh kirimkeun ka Rasul duitna ti mana ya ti Rasul jiga ngirim padahal kudu dibay
kudu dibayar gitu nya. Lu urang berdikeunya gitu. Tuh anu gelok aya nu lolong. Nu gelok nu lolong hayang naon? Hayang ajamban. Karaka dibawa ka mana? Ka masjid. Ka masjid. Ditaki di mana? Teureuna orang Arab gitu nya. Teureuna orang Arab tuh kagok di mana? Di masjid atuh nu lolong teh naon? Di masjid. Atuh dicarekan saya. Kuling kain mawa cina ada begana itu zaman pada amar masjid Rasul Madin nah. Wah cek sahabat ya pasti iman Nuaiman teangan Nuaiman gitu teangan Nuaiman wah nu lolong oke langsung gitu yang ada tuh baik teringat lihat gitu pas ayana dah Nuaiman nyampur ke itu lolong kan beda suara ini mah diganti lah mang kenal mang kuling teangan Nuaiman cina wah yang apa tuh Nuaiman pada manehana dah gitu. Pas di masjid ayah Sayyidina Utsman keur naon? Keur salat. Tuh Sayyidina Utsman. Tuh nu Aiman keur salat. Kitu nya. Ah langsung eta nolong teh nyaon tempat pegembuguna. Diteungeul saha teh Sayyidina Utsman teh. Sayyidina Utsman keur salat diteungeul. Di prank deui wae kitu nya. Eta teh walaupun anjeunna nya tukang heureuy kitu, heureuy teh kabok, heureuy Arab kitu nya. Jalma merdeka ge dijual tapi anjeunna teh dicintai ku saha Allah. Ku Allah jeung Rasul ge rasa nya kartos teh jadi kanu bangor ulah ke teuing urang ge nya bae eta teh bangor teh dicintai ku saha ku Allah mata kanu bangor saha wae ulah teu geus eta mah ulah deukeut jeung saha bangor untung nya bae dicintai ku Gusti Allah. Kade ulah dapat jeung seta sok pinjam duit kabisana geus. Kumbae buah-buah seta teh dicintai ku saha? Ku Allah. Kartos teh. Mata anu bangor atawa nabi anu di jalan geuningnya sok aya nu di jalan ditato di anting kumaha. Pokona mah anak fang lah intina mah. Ulah ieu teuing geuning ulah ieu urang sabar teh. Ih seta. Ulah ngahinakeun gitu. Buah-buah dicintai ku saha? Allah. Eta mah namanya hadirin wal hadirat muslimin muslimat tuluy aya qobdo katilu teh tadi qobdo katilu teh kitu nya jadi manusia di alam barja naha anasu salasu aslasin susun lidun wa susun lillah wa susun linafsi fa amalati lidun wa jasadu wa amalati la paruhu wa amalati linafsi fa amaluhu manusia cek rasul dibagi til lalu seperti lu pikeun bilatung naon anu pikeun bilatung seperti lu pikeun manusa kabagi kabagi til lu seperti lu pikeun bilatung naon anu pikeun bilatung jasad jasad pikeun bilatung sabab sabada maut manusa bakal balitungan sabada balitungan bilatungan ta jasad ieu teh pikeun bilatung lamun teu dipake amal mah nya walaupun keur hirup dalam duniana kulit urang teh dimake palebah pokona mah penamlogan cenah penamlogan teh naon make wah sagala ditapakeun kitu nya sagala diusapkeun karena kulit urang teh supaya kulit urang halus dan mulus kitu nya tapi tetap jang para bilatung lamun teu ibadah mah bu kurang misalnya diribon dinon nya maka meka ieu ka salon aya nu 500.000 kan ka salon teh pangbulana 250 eta teh nya ayam supaya lempeng naon teh buuk teh gitu atana pila mun di pikok gue mah 500.000 eta teh nu alus mah pikokna lain pikok anu 15.000 geuningnya dipake teh isuk hate leungit teh misalnya atana pe peang eta teh tetep jang bilatung nya pelembab-pelembab make up teh lah kulit urang jang bilatung lamun teu dipake ibadah awak urang aya di anu kembali ka Allah naon ruh bakal kembali ka Allah. Dulu aya nu bakal kembali pikeun diri naon? Amal. Tah, nu nyalametkeun ka urang mah naon? Amal anu saleh. Matak cing loba amal anu naon? Saleh. Wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Matak cing yakin dina hate urang bahwa diri urang teh lemah, diri urang hina nu kawasa mah Gusti Allah. Nya kabeh ge urang teh bakal kembali ka alam kubur, ka alam barzakh. Nah di alam kubur di alam barzakhna rodo teu mindri di jannah akan bisa balikna tergantung amal nu dilakukeun ku urang keur hirup di alam dunia.
tuluy nomor katujuh ayatan jiji hadis katil lu. Naon atan jiji hadis katil lu? Nyata bahas. Naon ari bahas teh? Hudang ti jero kubur. Nah, geus di alam kubur kabeh ayeuna makhluk geus maraot termasuk pencabut nyawa nage maot nyata malaikat sarap. Azrail maot makhluk dihudangkeun. Tah dihudang. Sabab anu moal ancur teh naon cing? Tulang cungcurungan. Jeung buuk cenah nu moal buruk teh. Jadi buuk mah moal buruk cenah jeung tulang cungcurungan. Nya. Ah tulang cungcurungan eta bakal ngabangkitkeun di urang. Berbentuk di urang. Tapi aya cek sapalina kaul mah nya sukmana budohil. Jadi lamun hate baheula jiga sato bakal berbentuk sato naudzubillah min. Dan kan aya cenahnya dina keterangan domba ngagogoroan salakina tapi suara awewe domba teh akang akang mana ada suara pamajikan tapi eueuh pamajikanna nu aya ge naon domba akang iya abdi domba oh ternyata pamajikanna berbentuk naon domba nah pamajikan abdi berbentuk domba kan keur di alam dunia mah geulis ngawanti-wanti ada kabina-bina irung kungkungan kadok dok sotong tapi ana jadi domba ampun kang ampura kang baheula abdi maksiat ka Allah. Abdi nuju daya akang, abdi masukkan lalaki gitu. Abdi zina aja ngetah lalaki ketika nuju akang daya. Tak, bisa jadi gitu. Na'udzubillah amin. Wa anna Allah ya ma'asumang fil kubur. Allah subhanahu wa ta'ala anu bakal ngebangkitkan makhluk. Nyata tijara kubur. Bahkan kantos dina surat Al-Baqarah ayat 260 genap. Ya, Al-Baqarah 260 genap. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tu'il mauta qala awalam tu'min qala bala walakin layatma'inna qalbi. Dah Baqarah 260 genap itu. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam lain berarti kurang yakin ke Allah. Tapi cek Nabi Ibrahim alaihissalam kuring hayang tambah leuwih yakin. Kumaha carana ya Allah abi hayang tambah leuwih yakin? Allah kawasa ngahirupkeun jeung ngamautkeun teh. Cek Allah kieu we atuh ayeuna mah sok ku anjeun cokot ayeuna naon? Arba'atun minan ta'ir wadurhu ilaika summa ala kulli jabalin minhunna juz'an summa duhunna ya'tina sa'yan wa Allah wa'lamu annallaha azizun hakim. Yang geus aya nama manuk dibunuh tuluy dipisah-pisah biasa dana teh di beberapa gunung ka mana wae ka Allah kawasa. Ka Allah kawasa manuk eta di kumaha dihirupkeun deui. Tah, jadi Nabi Ibrahim tambah naon? Yakin. Jadi urang ngarek ngayakinkeun ka Allah teh berarti urang teh yakin kitu. Jadi ngabuktikeun ka kawasaan Allah teh ku ayat Allah we urang mah ku Al-Qur'an. Contoh anu gering nu naon bacakeun we urang ayat Qur'an bari diyakinkeun ku urang bahwa Al-Qur'an itu adalah mukjizat anu ku Allah diturunkeun ka rasul. Cing yakin we. Jadi insya Allah bakal tajrib eta teh. Nya asa urang ngayakin kitu. Nu gering oge jadi cager. Nya nu kasurupan mah komonya langsung julidna abur harita kene. Tulu aya qobdoh ka opat. Nomor ka 8 batunya. Ari qobdoh ka opat mah nyaeta ari qobdoh ka opat mah nyaeta naon? Makhluk budang ti jero naon? Kubur engke menuju ka mana? Ka akhirat. Nyaeta dina qobdoh ka opat mah ayana mahsyar. Makhluk dikumpulkeun di mana? Di mahsyar. Lamun gambaran mahsyar ayeuna di alam dunia mah ayana hukum di mana? Di Arafah, tangke hukum di Arafah teh gambaran mahsyar, maka anu ibadah haji kabeh kudu ngalakukeun naon? Hukum di mana? Di Arafah. Anu saeutikeun lamun jelema ibadah haji tapi teu hukum di Arafah, maka hajina teh bisa teu sah. Bahkan kudu diulangi tahun hareup. Maka al-hajju Arafatun, aya mu ada mu'akkalil haj al-Arafah. Tegasna gegedena rukun haji itu Arafah. Hayat teh gambaran sakabeh makhluk anu ibadah haji dikumpulkeun nya. Kartos teu makhluk bakal dikumpulkan di masa dina qobloh ka opatnya. Tuluy aya ana syafaat nya. Jama disyafaatan, jama mukmin, jama muslim disyafaatan ku rasul, dipisahkeun kafir-kafir, muslim-muslim disyafaatan ku rasul. Tuluy dina qobloh ka opat aya ana mauqif. Tangke teh aya tempat mauqif, makhluk di mauqif, tempat ngadaguan. Urang teh ahli bagja atawa ahli cilaka bring ka Nabi Adam, bring ka Nabi Nuh, bring hokbar coba. Bring sakabe jalma guruna ka Nabi Adam dukan
Nabi Adam teu bisa nyapa Adam. Nabi Nuh teu bisa nyapa Adam. Nabi Ibrahim teu bisa nyapa Adam. Nabi Musa teu bisa nyapa Adam. Nabi Isa teu bisa nyapa Adam. Ngan saukur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanaon nyapa Adam. Tuluy ke ayat Talaga Kausar. Talaga Kausar teh nyaeta tempat syafaat, ternyata tempatna syafaat pertolongan. Tuluy ka ayana maukib, tuluy ayana hisaban, makhluk bakal dihisab. Timimiti baleng bikakeun maot bakal dihisab naon wae aman dilakukeun ku urang, lamun urang beuli, beuli na ti mana, beuli na tuluy duit na ti mana, tuluy di jalanna make naon, tuluy kana di ditunda ijab kebona jeung saha dihisab urang teh nya. Barang beuli hiji wae misalna urang beuli naon ya ka warung teh. Beuli tarasi misalna nya. Beli tarasi teh urang teh make sendalna saha sendal nu saha di jalanna paling jeung saha tuluy dicak jalan saha wae bisi aja jalan anu ka teh karkas anu ka dijak ka bulan batur tuluy bisa ka dijak sireum gitu kan nya tuluy duit na ti mana tuluy ketika urang beulina ijab kabawa atawa henteu tuluy ketika panggil jeung tukang warungna urang ka tukang warungna sunya mentawa sinis atawa kumaha atawa ngobrolkeun dina hate teh atawa kumaha tukang warung teh korea tukang warung teh bagor ah nya bakal aya naonna hisabana berat sebenarnya mah nya hisaban teh nya. Tuluy urang make baju-baju teh di mana tuluy mun dipakena apa dipake naon wae tuluy eta baju teh saha nu ngaputna tuluy saha nu nyeuna ah nya bahana di mana eta tuh ah lieur mun nya teu kudu-kudan mah urang diringankeun tina naonna hisaban. Tuluy aya syafaatul udma nya ta syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusa dipisahkeun. Tuluy ayana manusa kete da urang teh asup ka surga teh lamun aya syafaat Rasul mah bisa teu kudu-kudan menang syafaat sallallahu alaihi surga bakal aya neraka. Tuluy ke di surga mudah-mudahan urang ditakdirkeun bisa ningal dat maha mulia, maha suci, maha agungnya tanda Gusti Allah. Ngalain berarti Allah di surga nya ngan ketika jelema di surga dibuka ijab ku Allah tiasa ningal dat Gusti Allah. Wujuhu yauma idin nadira ila rabbiha nadira. Matak mudah-mudahan we urang ku ngajina sifat kudrot cing yakin aya kodo aya kodar. Ari kodo teh nyaeta ketetapan Allah anu aya dina kandak mak Allah. Tuluy aya dinaun kodar nyaeta kepastian Allah anu keur terjadi. Jadi aya kodo aya kodar Allah teh ngodokeun tuluy ngodarkeun anu keur terjadi kodarnya. Matak dina kodo aya kodo anu mu'alak aya kodo anu mubar mubarok. Ari kodo anu mu'alak anu naon kodo anu mu'alak mah kodo anu dicantelkeun jeung padamelan saha jeung padamelan mah makhluk takdir Allah anu dicantelkeun jeung padamelan saha makhluk afal Allah anu dicantelkeun jeung padamelan makhluk contoh naonnya makhluk hayang pintar berarti usahakeun rajin ngapalkeun. Makhluk ayang benghar rajin usaha eta berarti tapi tetep nu ngabengarkeun Allah eta mu'alak. Aya di anu mubarom ari nu mubarom mah pada balan Allah anu teu dicantelkeun jeung saha jeung makhluk contoh Allah nurunkeun panas nurunkeun hujan itu ku Allah teu aya percantelan jeung saha jeung makhluk. Dalil sifat kudrat naon? Lau kana ajijan lam yujan syai'un min alil malukati. Namun seandainya Allah apes maka mual dipanggihan iya mah makhluk mual aja. Sebab lu apes mah mual nyiptakan makhluk. Contohnya di makhluk-makhluk oke orang namun teu bisa makan mual bisa terbentuk jijenan teh. Tong jauh-jauh orang teu bisa teu apa nyen bala-bala. Aya bala-bala mual moal, lamun teu apa yang guna. Berarti kudu aya kemampuan heula urang bisa nyeun naon? Bala-bala. Paham teu? Apalagi Allah. Ya, aya na ieu makhluk terbukti nandakeun Allah kawasa. Wajib ditekankeun kurang Allah kawasa. Mustahil Allah apa? Dari Al-Qur'anna
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Innallaha sa'isna Allah 'ala kulli syai'in kana setiap perkara qadirun eta anu kawasa. Wajib ditekadkeun, wajib dimarifatkeun, wajib diimankeun bahwa Allah kawasa. Sabab lamun Allah apa cek tadi ge lam yujad syai'un min hadhil makhluk. Maka ieu makhluk teh moal naon? Aya, maka wajib ditekadkeun, dimarifatkeun, diyakinkeun ku urang bahwa Allah teh gagaduhan sifat qudrat artosna Allah teh kawasa. Dalil aklina sebarang deh annahu lam yujad syai'un min hadhil makhluqati. Dalil aklina anu kalbulatin ahis innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Mudah-mudahan man paham. Paham tuh? Wallahu a'lam. Amin. Amin. Amin.